Lain keur naon sih teh meni ruplek wae lalajo HP. Aya naon sih Kang? Biasa Om. Rame ya. Ningali channel Acu Wahyudin. Emang eta di YouTube. YouTube tuh, emang aya naon sih di Acu Wahyudin? Jawara Milenial 48. Wow, keren. Awe, awe, ramena Om yo. Naon ngaran channelna euy? Acu Wahyudin Channel. Oh, aing meuli HP ke mah ah. Acu Wahyudin Channel Jawara Milenial. Oh, Tuh, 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 ieu na. Tenggar-tenggar kayu. Oh, Pak, iya bener. Jika si rusup. Yang eta anu Jawara Milenial anu aya dukunan. Heeh, ada dukun teh geuning. Beungitna mirip si Akang eta nya. Heeh, siapa? Eh, buset. Mirip anu dukun kandel teh ya Kang ya. Iya juga nah. Rahang. Coba. Oh, iya. Oh, dukun kandel coba kelak nya. Teu poyo. Heeh, Bener mirip iya. pemain dukun kandel ya mah ya. Nah, dukun randa lain. Iya bener. Kunaon teh cicing wae nya. Oh. Coba tanya kunaon eta Kang? Jang. Batu mau Kunaon sih cewek? Cina rek kawin, Jang. Cik saha Kang? Saurna rek kawin. Om, bener tuh Om. Bener ngadenge mau rek kawin, da manehna mah leutik-leutik terkenal. Terkenal naon naon? Mau rek kawin. Oh, bener beja mah, beja mah nepi aya beja Bener mah. teh. Bener tuh. Bener mau rek kawin Kang ah. Banyak beja soalnya beja, Kawin. beja. Boro-boro rek kawin ah. Nu aya ge kalah geusan. Emang kos gitu ya. Eta kumaha bisa geusan kitu nya? Nya teuing lah. Geuning surah siriwa jika teu sedih. Oh nya ieu mah tuh pada awewe kecil. Ayam jiwa. Ah, geuningan jelas jeurik. Jeurik. Eta kunaon cenah kecil teh. Cenah kecil. Kecil tuh putus cinta teh.